Alhamdulillah wa nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sabadana urang pancatkeun puja kalam syukur kadat Maha Gapura puji kalayan urang saratkeun kana Maha Suci anu mana dengan ieu urang sadaya tiasa kempel ngariung tangtosna ku pangulotna Bapak Suparman rawuh Ibu Dede Kokom anu mana dengan ieu tepangna urang sadaya anu Allah ngomongtos maparin kesehatan kanikmatan kaya hinggana anu teu karaos nikmat iman sareng Islamna sarta urang tiasa tangtosna dina ieu patapung lawung paamprok Johok di ieu patempatan pamudah-mudahan tepangna urang sadaya dina ieu sehingga jantenkeun tatali silaturahmi amin ya rabbal alamin. Tekali urang sangakeun rahmat kalan salam moga ditetepkeun dicurahkeun ka panutan alam nyatana nabiyana wa habibana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehila ka keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in tuh dugi ka urang sadaya anu kumut tutur kana ajaran anu kapihatur kalayan devi hormat pangarsana Bapak Dede anu kusukring devi hormat anu kapihatur sareng devi hormat pangarsana Ibu Kokom Ibu Dede Kokom Kumasari anu kusukring devi hormat tekali pini sepuh sadaya khususna para tokoh-tokoh agama para alim ulama anu kusukring devi hormat teka kantun ibu-ibu anu sadaya dina ieu kempel ngariung tehilap oge ka para aparatur nu aya di pertempatan ti kawit Bapak RT Bapak RW na para takanggina anu kusungkuring depi hormat simkuring tinangtos ingat ieu kapancen damel tangtosna ingat ieu ku pangarsana pun paman nyatana pangarsana abdi mai anu mana dengan ieu anjeunna nyaeta ngadede ngiring ngarojong tina mangrupikeun dekorasi rias pengantin sinar hiburan. Oke tangtosna simkuring baris ngajajaran dina mangrupikeun nyaeta acara adat ngaras atanati siraman. Anu mana tinangtos dengan ieu acara ieu teh tangtosna dengan ieu henteu tiasa nangtoskeun sahna hiji pertikahan upami aya pertikahan nganggo ngaras atakan siraman sah henteu sah upami siraman nganggo siraman atau nganggo ngaras tangtosna sah henteu sah janten teu tiasa nangtoskeun sahna hiji pertikahan nanging tinangtos dengan ieu mangurupikeun talari budaya Sunda anu mana kaborasi agama sareng seni angti nangtos ingat ieu khususna ieu murang kalih nengratna anu mana ingat ieu anjeunna mungkas tina alam lalagasan tangtosna ngalih kana alam kurenan di dieu tinangtos cupar nu janten ibu ramana hiji kawajiban anu tinangtos timangsa di kakandung dugikan gombelarkan alam dunia anti nangtos anjeunna teh jasa-jasana anu janten ibu sinarang rama tinangtos dina enggoning tangtosna dirawat diaping dijaring seueur kalepatan kana janten ibu sinarang rama sedengkeun dina katerangan di dieu Allah ngadawuh al jannatu tahta aqdami umat hiji umat moal dihampura dosana lamun taya pangampura tinu jadi indung jeung bapa saka diberkiat ku Rasul sing saha umat kami anu tinangtos aya kelepatan kana janten ibu sinarang anjeunna moal ngangkeun umat sarta Allah moal ngajabah kana doaana di dieu tinangtos sadidinten tangtosna dina teu karaos timangsa gumelar nu ti alit tuking ka dewasa tangtosna jeung ti sok urang sok rajin nyaram kana janten ibu
upami ibu miwarang upami rama miwarang nyebatkeun ge eta teh mangrupikeun dosa anu tinangtos moal dihapunten ku Gusti Nu Maha Suci upami taya pangapunten di janten ibu sinareng rama. Jadi tangtosna urang kedah ihsan jasa-jasa janten ibu make sahagantosan ku harta ku kekayaan ku banda cek pariposna emas segede bokor malunas umargi tarohana nyawa anak ieu tah tangtosna dengan ieu di ridhollahi wali walidaini ridona Allah aing dan pasam ya ni janten ibu sanaman kudu deui murkana Allah anu tinangtos ingat ieu upami tos kajahetkeun kana janten hate na jadi ibu hate na janten rama di dieu timbulna panyawat anu tinangtos Allah bakal bendung rukina gitu tangtos dia ngaras anu ngandung ngahartosnya tak ngarawaskeun perjuangan janten ibu anu mana perjuangan janten rama anu mana diingat ieu anjeunna ngabelaan dukul nyawa anu tangtos ka nyaahna ditomplukeun kana janten putrana nyaahna kana janten putra langkung ti kasarirana gitu. Salajengna di aya sinjang anu mana alat-alat sawet rasa aya palita 7 sinareng kembang. Jadi sinjang 7 anu nangtosna nyaeta wanci. Anu mana diingat ieu wanci anu tinangtos tiap panci sok robi-robi tangtosna sifat jalmi. Sinareng ieu 7na kaampuhan. Surat Fatihah anu mana eta 7 ayat tangtosna nya ieu upami urang ngalakonan salat anu 5 waktu kakantun surat Fatihah di dieu masah na tepadan anak sarta di dieu aya kembang seungitna anu tinangtos hidup anak kedah ihsan kana janten sepuh uihkeun jasa-jasa anu janten sepuh lain ku harta lain ku banda tapi ku akhlak anu tangtos mukaromah kalayan ngajantenkeun suri tuladan kanggo anak urang atau napi ke wargi-wargi urang. Salajengna tangtosna dekat ieu aya mungkin palita urang ulah poikeun ulah dukeun ka nyasar nyalampah anu tangtos urang kedah ngalakonan anu dipiridho ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina tingtos dekat ieu sanaos budaya mudah-mudahan aya paedahna khususna kanggo ieu bakal calon pengantin. Nanging tangtosna dekat ieu urang sih jalmi anu teu sampurna anu teu daya teu upaya urang iwar dharma wawayangan tangtos usik malik angin Allah anu kagungan urang ukur tiasa ngalakonan la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Tah kitena tangtosna makan urang menekung kanu maha agung dan kanu maha kawasa tawisna kabarokahan tawisna anu tangtos ieu urang sadayana kantos dan ingat ieu sadaya anu di tempatan hantan tangtosna di jasad urang anu tangtosna tiasa lebur tapi ruh tetap langgam. Jadi urang menekung urang intunan ka sesepuh urang anu tos ngantunkeun dina ieu mangga awasan barakatillahu Quran al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan. Mudah-mudahan naon anu tangtos diukeun ku urang Allah anu tangtos nampi kalayan anu para antos mulih para sepuh urang dicangkeun alam kubur dihapunten segala dosana kalam sarta ditempatkeun mungguh surga Allah amin ya rabbal alamin. Mangga kawis pangbuka kawis dina ieu acara urang kawitan mangga sesarengan urang ngaoskeun basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara ngaras kata nanti silakan ditarikan. Alhamdulillahirabbil alamin. Gelis kas harus atas ini jika pekerjaan kamu hidup anak king cunduh waktu hingga mangsa ihtiwan cinges mestiti diwarikan lebih hati hidup kumalamra kalampunya anu tinangtos Allah geus ngawasiatkeun cukang wiwitanna janten ibu jeung rama ibu anak ieu di dieu cuparna kewajiban menjadi ibu cuparna kewajiban menjadi bapak
lain hartosna pegat kanya mamah jeung bapak anak dabongan hidup geus gadungan hiji pilihan anu bakal nanggal walar dunya na rawuh akhirat di dieu anak bagjana hidup masih kena katungkulan kudu jadi induk masih katungkulan kudu jadi bapak nu asa cikeneh tinangkes janten ibu jeung ramah hidup anu dinimbang ngayo sagala kahoyong nanging dengan ieu hidup bakal paturai anak nangkesna ibu uput tiasa ngarojong ku pangdoa ramah hidup ungkul ngajurung ku pangjurung sarta anti nangtos di dieu gumulung rasa kabingah jeung rasa kasedih anak di dieu mama bapak ikhlas kalan ridho ngecakeun ieu Aisyah anu panungtung tina janten ibu hidup jeung ramah hidup bapak ikhlas ridho mamah ge sami mangga gimana jadi bapak anu tilah sedikit gumulung lah hiji kabingah jeung kasedih bingah na hidup anak geus boga hiji pilihan anu bakal nanggal wadah sedihna hidup bakal paturai jadi ilmu lain hati lapegan anak mama ikhlas mama bapak ridho beralingkahkan eta sampean anu pinu patai kadar kalayan Allah paling taufik lan hidayah anak kupang jurung harilingna si ayun amin mangga biasa papa sakedik-sakedik Bapak malah biasa naik atas ngadegala palidinya
negat iya berang mama hidup bapak hidup anu ngantos dengan iya kewajiban anak supar anu asas teu sakedap tangtosna dengan iya hidup anu tinangtos wa Allah diwasiatkeun kukanya jeung kadede di janten ibu Rama jadi anaking tangtosna hidup dina aisan anu panungtung nu jadi indung panungtung teh nu jadi bapak dabonganna hidup anaking bagjana nu jadi indung jeung bapak hidup bakal nyusun sunnah rasul hiji kewajiban sejak ibadah apa ngeran jadi jadi ibu jeung Rama anu nakong tangtosna dengan ieu sedihna hidup bakal paturai tangtos dengan ieu anaknya mamah bapak hidup anu tangtosna ikhlas kawan rejo ngesakeun tina aisan mudah-mudahan naon ada di pesejat sing aya tina kanan tinangtos doa ni jantan ibu jeung Rama hidup mudah-mudahan hidup dipaparin topik lan hidayah kalayan kengeng kabagjaan dunya rawal harap ieu paisan panungtung baris diecakeun mangga diecakeun mah mangga kanggo mamah calik pali dieu bapak pali dieu mangga mangga mamah pali dieu mah mun bapak rasa iya neng nanti pali dieu ci calik di tengah mayuna ka mamah bapak bocah orang kasagara tapi hidup karena jadi ibu hidup karena jadi bapak bersabab jadi rintang anu dihormat nu dipikanyaan angkos ngeliat di sanes dunungan langit ibu sareng Rama hidup anak ini takut itu neng dinegat neng timang saalit tukang dewasa rumah sok disahkan di jantan ibu rumah sok kalapata sok katana sok sering nyenta si anak mau dihampura lamun saya pangampura di ibu jangan apa bacana masih kayak katumpula kalau jadi ibu hidup malaksana lantosnya dengan ibu kepala nyungcu kami kayak kandungan menjadi ibu jangan apa pangrajo ibu kan takut itu nanti jadi pangkosna hidup di dalam lakonan nyata tangkap hidup rumah tangga tetap menjadi ibu mualai buat anak itu jadi tangkos doa anu mujarab lintang doa ibu Rama hidup anak itu kecuali di langkos upami ibu Rama hidup terus ke ayah lintang tiga perkara anu lihat dia anu diijabah hiji amal jariah kedua ilmu manfaat katilu murang kali anu soleh eta anu dijabah ya aku kitu na hidup dihormatkan jantan ibu dihormatkan jaga bapak kedah langkung tinggal di rumahnya tak aku kitu na sok hidup sugunkeun doana sugunkeun restuna tapi sadacana nyungkeun ka ibu Rama aya deui anu kagungan langkung kagungan ya karena Allah azza wa jalla anu mung hiji-hijina nya tak kitu urang menekungkan rumah agung modalakan kawasan mudah-mudahan Allah maparin maghfirah nya mangga ibu-ibu sadaya nabi disebut sadaya urang dengan ieu nanda kanu kagungan kawasan basmalah istighfar sareng sahadat sasarian Bismillahirrahmanirrahim Astagfirullahaladzim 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 Alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tempel ke kampel Gelis Neng sedihnya disebut naon Kak Mama nyebatkan Neng Teteh Mama lengkap
tetep paman ke mama gelis sing lalap betul teh kecuali cuma kalau nyuri hidung rasa tuh kayaknya anaknya ya kan lu mendadak mah kawasna ayo nih papa itu langsung itu soalnya hidup tio apa anu tinangkas dina ieu anu kaskaradapan teh hidup anak ieu hiji alam lahir dua alam lahir katilu alam yaumil akhir anu kirangkas alam balikungna anu kirangkas akhlak anu kirangkas ditanggung jawab anak ieu ibu hidup tanpa salapan sasing ngakandung hidup gelis kuteteh kayak bakal karaos hidup di alam lahir dia salapan sasing yawitan sebulan nah herang 2 bulan menggang 3 bulan kumul 4 bulan ini habis ditiupkan roh jodoh pati kodok kodar anu dirangkas dirungsungkeun kok dipiti diusikeun di patuangan mamah hidup anak itu didinya lungsurna anu dirangkasnya perjanjian jeung Maha Kuasa dina mangsana 4 bulan hidup angkang kosong Allah ngadawuh alastu bikum hidup awal ada balasaina khairu nah bener pangeran teh kami hidup awal terus daya 2 daya 3 bung salira pangeran apa bungkas salira abdi nyalindung bungkas salira abdi nyeunana rungsuna aya iya kana kudu wayah nangsa minanaki coba bayangkan jadi bingung anak itu maksana 4 bulan kemudian anak itu kan obat getibra tuang demi rasa sangkeng parana tapi nggak jadi ini nah sudah kaduh dah itu anak ini berangkat ke Allah Subhanahu Wa Taala memuntang nyuhunkeun perlindungan jeung jabang bayi anu dilangkos seueur kasebat kena anak itu wanci demi wanci kantosna teu karaos anak salapan sasih anak itu dina mangsana 7 sasih ramah hidup anak yang ketan besapan patuangan ngawaskeun alam nasro bari di dalam lebat malam dimerintah Allah Subhanahu Wa Taala ya betul ini anak ini gelapir bapak ngomong di bangku bapak nanti bapak ridho bapak ikhlas anak ini anda jadikan penerus tak bapak dinawan cina salapan sasi anak itu jadi indung bawakan hidup nyawa anu tina ujung kuku anak ini sekolahna diri ke pangeran anggeus tumbuh rasa anak ini anu teu ngaraoskeun naon anak ini pas pulang bukan kalau dunia anak ibu yang sedih alam malam di rawo di kampung jumerit harus nangis diledakan membawa asa ramah kita dicintai di adana di komatan aja saya jadi hidup anak nyawa ada kumaha dengan kasih biasa kan bos nanti ngerti biasa kata dosa kata dia kumanda guys begitu teteh pas kumaha ngakalam dunia anaknya sakala kahoyong dipupujuhkeun di sakolahkeun di hati itu dah mawas di leuwih mangsa ayeuna tapi samulina hidup sok dipiwarang sok kageun nyaran akhirnya teh dosa anu wani hampura ku Gusti pamut teh pangapura ti janten ibu dan dengan dia tos dewasa hidup tos desa ulang tampi bujeng-bujeng
kurang kenci susu secara kumaha kali-kali ayah yang hidup kakapaturai gelis tapi tetap ibu hidup anak ini ridho lelah kita koma anak itu lagi kita jahat ke kan hati yang jadi ibu kalau jantan ramah tetapi kalau jantan ibu anak ini biji sahabat nawas ka Rasul ya Rasul saha anu wajib dipihormat saha anu wajib dipikanya dan saha anu wajib diajenan tilu perkawasan anu gimana eta tilu perkawasan diwalem iwal ditompokeun ka ibu lain seti ibu karama anak ini uikeun jasana lain ku harta ku ahlak anu sae anak ini anu isa kan jantung sepuh eta kunci kebangsaan eta ibu anak hidup anjing bakal istrena puasa upama ayah lama hidup jungkiringnya deh anak ayah kan suruh kedua anak setelah sok kayu nama hidup gelis tempel sok iya anak ini isu datang maghrib ibayaan hidup anaknya legbulu nyawa anak lantas dengan ini segala hal anak lantas diserahkan kamu kaki hidup kesang badan kesang lembut anu dilantas dengan dia tapi ridho Allah ta'ala kenabelaan jadi putra anaknya di dia anaknya ramah hidup ketiasa ditakut tapi entah mantap ke dina lakana ketiasa nalisan dan anaknya balung sedih kecampur kabingan anaknya dalam rumah kaki rumah itu bisa dibungkit adalah itu bisa dipising gelar anaknya angin papasten tiang itu mudah-mudahan awal dari bisik hidup ayah tina kanan ramah hidup ukur biasa pangrojong pangdoa gelis nangis atas nanya ini bakal diistrenan masa apapun ayah pikiran ramah hidup wihkeun jasa-jasana suwunkeun hampurana ridho wali-wali deh nah Allah ayo dapat ibu ramah hidup anak kita dinangat iya praktek kita pelakonan dinangat iya suwunkeun doa suwunkeun hampurana mangga anak kita gerawasun dapat sampai mana sok kasur wali-wali daya warahamhuma kamarabayin sabiro Rabbi firli wali-wali daya kamarabani sabiro Rabbi firli wali-wali daya kamarabani sabiro Habdina solihah Habdina solihah Habdina solihah sehingga jadi orang-orang soleh aku pantos tak ibu karama tak caroke karena singkai kebangsaan dunia awal akhirat anak kasih jaka makamah anak bukan mungkin tangkos nasurit ulah dan manusia ancam tangkos wargi-wargi hidup sing aja berken contoh ulah mungkas wae alam lala dasar emut jasa mama raku hidup anaknya pikanya pikanya mah pihornya tangkos ada dia sok sengitan nanti sire-sire naik akhlak anu tinangkos nyambuang yang tentunya suri tuladan contoh anjing kalau mungkin anak kurang kantos sok maka hiji deh banget sok gerarang pun sumujud anaknya kalau dun kena kurang mangga malu sapa mah Rabbi fikri wali daya Allah ampun kepada bayi sabira ya Allah Bila hapunten kana dosa abdi berdasarkan dia oh demi ternyata pilihan ini kenyataan dan ancana takdir abdi ya Allah iya karena kudu ya karena saja mungkas salira abinya lindung mungkas salira abinya reda panjangkeun yuswana pendiam tebihkeun balaira cembarkeun rizki
balas kesayangan anak antar abdi tercantiasa pulang sampai ke anjeunna ya Allah. Istajib doa ya Allah, istajib doa. Moga Allah la ijabahkan doa abdi nasaya, abdi nasaya, abdi nasaya. Sehingga jadi perkara saya akan bakas sekali kita. Pas teh. Abi, iya ayah kelepatan Abi. Aduh, sinarang alina, mugi bawah, kasangga punten, Abi, dinarang kieu, ngaturkeun nuhun, tina Abi, ngajari, anu ku Abi, belajar. Dibalas jasa mugi mama ridho ikhlas sekarang orang ini anak menjadi induk mau burung atau apa mau burung atau pura tinggal di mana menjadi induk dengan pura tapi jadi anak nami tilang dengan dia pokoknya jadi induk hidup sing kegeng kebahagiaan sing runtut laut sawuyenan sabobot sapihannya ada ngawujudkeun sakinah mawaddah warahmah kalayan hidup dina enggon hayeup rumah tangga anaki ulah ngangkulkeun hiji kewajiban anu dinatos kalun-kalun ka nyatana salat anu 5 waktu anaki kusabab eta teh tihanna agama tangtos dari yaumil akhir aya palitunganna ral beber layar tercakar muka Allah ngaijabah kalayana paling kebahagiaan amin ya rabbal alamin mangga neng karamah hidup wali-walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbi wali-walidaya kama rabbayani shaghira Rabbi wali-walidaya kama rabbayani shaghira dapalkan Pak dapalkan jangan anak nyai dua nana perakan lagi bekas diolah bersingit bersingit nah lagi datang menjadi tempat angkat yang sulit teladan maksud kota usunan kengke hidup alhamdulillah sehat kita terus naturunan Allah subhanahu wa ta'ala sintiasa natik nabudaya kita terus nakalian pakai kawat luar di hidup karena ini hidup yang terus hidup anak yang kira rangkul sudut ke Tuhan maka semua jabat tidak sampai apapun maka apa dulu sapa Robi wali daya warahmatullah kamar bangsa ya Allah mungkin hakun dan terus abdi dan suapun Bapak oh demikiannya kapan Bapak demikiannya anjena pelindi api ya Allah iya karena berwaya karena saya bukan salira artinya menanda bukan salira artinya pintu panjangkan yuswana pun Bapak cobakan rizkinya tebihkan balaina ya Allah ya Allah balas kasayangan pun Bapak sami iya
Andi mantos anjir pengabelan abdi nya andi mantos cacat biasa kamu sudah sakit kabalas ku abdi ya Allah mudah-mudahan Allah kapari abdi mantos dengan iya kau andangan iya ke bapak Dina kesayangan dibalas berlipat ganda. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tasne saat nyari kabapa itu. Iya. Rangko sok lihat setiap rangko sarewas ya. Tilasnya nanging tangkas naget ieu teteh ge sami karamah hidup ka ibu hidup seekal patah anaknya jadi salah sidat pas-paskeuna tetep doa ramah hidup doa ibu hidup dijabahna langkung di barang sakti sifat na ingsan bakal katenang mau tambah nafsu dari katono di jama kantos di jurusan apa maka terkena kemana jadi gegentos ibu iwati rangka tapi itu deh ingat ini karai sini kaku gitu nah teteh satacana teteh sudah lupakan jemerai ayah langsung saya nafsu kena doa ke mama di bapak mangga rangko mamah anak itu rangko petete rangko awas ke risangkeun arewas ke sugut ku doa sugut dia lakukan Gusti pamugi rasa ngajari Gusti pamugi sampai tosan ngajari ya Allah Rabbul Hidayah Tina kemenangan Maha suci sifat atas teteh dengan iya kakak hidup sok ya gantos ibu bukan bersama sok suhun kedua sok anak ini dia sok ayah pakai rok nanti sok mangga sok suhun kedua tos kakak teteh
aya hiji mama bapak 10 orang aya kene cuunkeun ku mama contohan ku bapak jeung bapak Gusti maka aku ngajari Gusti maka aku kamu pikir sa ngajari tina rupu ijati tina kemenangan maha suci sifat doa anu langsung diijabah ditang doa sepuh urang nanging upami sepuh urang geus aya di kieu doakeun doa anu tangtos bejalan anyatan doa urang kalisna Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu neneng geulis surkeun doa kaya hidup kanggo putrana Eyang putra-putrana emak apa aya di dieu kaya hiji kesempatan sok suhunkeun doa dina ieu hiji kamanggan hiji kesempatan sok nyuhunkeun hapunten oge ngabeureujkeun paraka antara pikarai sok suhunkeun doa ada sok urang silubarkeun dosa sok ka Eyang mangga mangga kapedi sepuh kok pilih aya putra-putrana hiji kesempatan sok suhunkeun doana aya di kieu di sepuh urang anu teu ngantos jasana anu tiasa bagantosan sok suhunkeun dinantos putra-putrana putra-putrana aki aya nini mohon mangga ngantos Halimun di sisi gunung angin layung kuning Halimun di suku-suku gunung angin warna kuning ruhai leku kasawan ada asa beri ariras kurang panggang dipapaler ku
Alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan naon anu dipeseja khususna ku Neng Ratna anjeunna dipitrohkeun tina sagala dosa perdosaan. Kalaya Allah maparing taufik lan hidayah, kalaya mangpirah kana anjeunna. Simpuring dina tos dekat ieu ku tiasa mangdoakeun kahidat geulis sanaos sajan di istrenan. Barakallahu laka wa barak alaika wa jamakum fi khair, sehingga janten min qalbi anu sakinah mawaddah tu warahmah kenging kabagjaan dunya rawuh akhirat. Apuntenna tina segala kahilapanana kakiranana tina kirana eta mah kabodohan ti simkuring yang tosna langkungna eta mah ngemut-ngemut diri pribadi simkuring anu kula mokot ku dosa tina tos ingat ieu atuh ti simkuring apuntenna urang salajengna urang lajengkeun kana mangrubikeun sababiahna siram tapi hakikatna doa khususna kanggo anu dilipahkeun ka ieu panganten khususna Neng Ratna ingat ieu anu tangtosna waris dihibahkan anu tangtosna tina janten Ibu Rahmana anu panungtung. Mangga urang sadayana urang ngagabung Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaihi. Ya Rasul salamun alaihi. Ya Habib salamun alaik. Salawatullah alaik. Sallallahu ala Muhammad. Iya bangga. Oh, ada gelak. Iya. Nanti ada gelak balik kali ya. Kurang abadikan lah. Oh. Miring ka barangkali. Iya. Pak miring ka barangkali. Ya, itu maka dia balikin adalah kalian nyebab asma pangeran Numaha walas turhenan rahmat salam kawilujengan ka Muhammad panutan maka mau pilih ayah fotografer di majalah Tempo aya Tempo aya maka biasa kiringan abang balik ini mana iya bangga mama nah kesal kayak mana iya Sun urang kalina, Bu. sekali Sun. sekedap mama siap kan dabis iya bulan lo bapak kau dabis nih kali dabis iya kakak ya karena dabis nih tapi nih kali karena kau bapak nah gitu nih orang nolak besi si bapak diadu dan mamanya iya awas iya dia balikin iya asal aja nak Allah ku bapak nanggasna baris di dedeng aku mungkin saya jadi keinget tampina doa saya keinget tampi awas gue subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar masukin kan ada mama doa naon wae dijabah ku Allah nanging pungkas orang dedeng ieu panganten barakallahu laka wa barak alaika wa jamakum maghfirah kucingkeun ya pada Al-Fatihah ani pungkasna ku eta deui mun biasa bahagia tuh mama iya mama bari ningal ka paling dia mah nya ningal ka kamera nya segera iya ayeuna ka ieu moal
Iya, satu ini. Iya, baju kan tadi ya. Iya, mama, bari ninggal. Iya, kecil kali nama sekali mama. Iya. Iya. Rezeki itu tampanan nih. Langsung ke naik. Goyang kau nggak? Iya, alhamdulillah kalau ini. So, sekali nih mah, sekali nih mah. Dekatkan nih tangan nak. So, masuk ke nih, masuk ke. Alhamdulillah. Atas mah. Makanya suka berat. Sun tangan mama nih. Mama kita suka anak nek nak. Suka anak tangan. Alhamdulillah. Ya. Apa mengapa? Itu suaminya ada yang nanya. Iya. Sampai dia deh. Mama kali dia mah. Iya. Bapak mengapa? Bebel perawan ya. Ya Nabi salamun alaih. Ya Rasul salamun alaih. Ya Habib salamun alaih. Salawatullahi alaih. Masukkan kanannya. Maka suka apa nih? Suka merah. Suka merah. Suka anak. Iya. Maka Eyang. Kamu Eyang. Kawayan kita asma pangeran Numaha Dihandap Pe, dihandap Pe. Dinantos ke ayah yang berpikir anu takosna anu harus dibawakan. Abda'un bismillahirrahmanirrahim. Abda'un bismillah bil karim. Salawatan ala rasuli wa alihi wa sahbihi. Muntitan. Pada suku Allah yang nyebut asma pangeran Numaha wastur dengan rahmat salam Kau jemat kau Muhammad panutan Yang erak ya nak. Atas ya. Dengan ucap ya. Kelihatan sini. lihat ya. Ada suami ayah kan? Mangga. Ayam apa? Ayam apa? Ayam. Oh, mangga. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'un bismillah bil karim. Salawatan ala rasulillah wa alihi wa sahbihi. Allah yang dapat asma pangeran
Rumah waktu benar rahmat salam kawin kamu kamu alhamdulillah. Tensinya saya iya. Sekedar. Neng, oh iya, maaf. Iya. Alhamdulillah. Iya, bisa ya. Mudah-mudahan naon anu kongkos kacsana anu tinangtos dengan gara-gara dosa anu tinangtos dengan ieu kalayan hidup dilungsurkeun kabarokahan. Amin. Iya. Tinangtos dengan ieu neng di dieu tangtos aya kapasangan nya. Aya hadas alif, aya hadas ageng. Tinangtos dengan ieu urang anu tinangtos nepihan tina segala sifat najis anu tinangtos urang keur ngalakonan hadas alifnya. Urang ngalakonan anu waktu tangtosna keur bersihnya dina ieu sama bapak mangga nyaturanan sama bocuran tina cerek bocuran teh mangga ngapalideh sama ieu unggul iya. Oke, tinangtos dengan ieu sok bapak jalan itu lah itu saya ieu nah iya muat bapak kita lihat neng ada kalanya sama wudu Karena ada seueuran nah. iya iya oke jadi saya panyiram anu pesantren kana mitos di dieu saurna tiasa dianggolandong khususna anu di dieu tiasa kagungan pasangan jajaka randa buda anu dinantos dengan ieu tiasa pokoknya oke ibu-ibu nu hayang pangwayuhkeun ku bapak-bapak mangga tiasanya anaknya ibakeun insyaallah bakal diwayuhnya mangga ngadegan neng ngadegan iya tidak tahu dengan sanos budaya nanging kantosna ieu mudah-mudahan sini segar paedahna nya kantosna urang kanggo ngalakonan kantosna dengan ieu urang kantos dengan ieu ulah kaleuwi jadi hiji kewajiban anu kantos ke yaumul akhir kantosna aya baituman kantos dengan ieu salat teh as-salatu menandin salat teh pihana agama nya kantosna dengan ieu kurang pamitulankeun kan hiji kewajiban kantosna di yaumul akhir kantosna seueur anu dipakawarkeun anu ngajawab sanes lisan ari teh kangkos kanangan makayu bakal ngawal nya kitu insyaallah urang kedapat santen anu tina kosna dengan ieu iya atas desa ieu kan atau sesa sabilas dan ieu mah simbol mohonnya sanes ieu iya oke penyebutan uninga di dieu urang tangtosna di alam dunia dipaparin rezeki mutlak an urangnya sadaya nanging dinangtos ingat ieu upami urang tos dijembarkeun rezeki urang sintiasa nyengesarkeun sabagian harta ku cara infak sedekah upami tos berlimpah harta urang nyaeta zakat mah sakedik zakat mah 2,5% tina kekayaan. Nah kitu nya. Tah neng di dieu aya mangurkeun infak. Ku neng mangga dawuhkeun tadi dimakalkeun ka tukang foto mangga. Oh, tah dari kaki mangga mangga. Tah ieu saurna teh aya doorpress. Barangkali kang barangkali dihitungnya nih 1 2 3. Iya. Kayak doorpress itu dicontohkeun KTP nya atau nabi doorpress teh nyaeta Rp100.000 tepuk tangan. Iya, alhamdulillah. Biasa digentosin KTP-nya 100.000, nanging dipotong pajak 100%-nya. Jadi itu ayaan. KTP gaweurkeun mohon. Mangga. Mungkin seueur nama sawe panganten kan ya. Nanging diingat ieu mah sok mangga KTP. Iya, diingat ieu sok gaweurkeun bade pamana we. 1 2 3. Sok mangga ibu sok alhamdulillah. Anu salajengna kanggo ka bapak
Tawis kahit sih ada tinangkas untuk kotak-kotak bangga barangkali diangkat berarti si mamanya sampai tepuk tangan iya alhamdulillah ya alamin mohon alhamdulillah mohon alhamdulillah mohon akhirnya kamu komen pokok bangga Julius Panul kahilapanan kakirangan ada agung cukup umur tidak jumpa raputana Apuntenna tangtos nagat ieu kok bilih tina bahasana antina tos kirang warna tangtosna tina dambingna age tangtosna dina wajanganana apuntenna disimpri bobot sapangon sareng sapaka age ngahaturkeun khususna ka Neng Ratna atuh wilujeng hidup ngan tangtosna naratas kahidupan anu enggal barakallahu laka wa barak alaika wa jama'atu bapi khairan sehingga jadi tugas anu sakinah mawaddah warahmah kalan semawa amin ya rabbal alamin.